dina sasi April 30 April 2020 putusan bersama Dewan sareng Bupati. Namun saparantos dikintun ka provinsi ku bagian pemerintahan Provinsi Kabupaten Tasikmalaya aya jawaban ti Biro Pemerintahan Provinsi Jawa Barat kaping 8 Juli 2020 ayat 3 persyaratan dasar anu kedah di sesuaikan anu kahiji tentang jumlah penduduk painten analisisna. Anu kadua persyaratan dasar kapasitas daerah, anu katilu persyaratan administrasi nyangkut karena masalah persetujuan bersama yang ditandatangani pada rapat paripurna tanggal 30 April 2020 tidak dicantumkan komitmen anggaran yang diserahkan kepada CDOB selama 3 tahun berturut-turut. Tidak serius. Janten panginten persyaratan dasar utamina nemek ka tingkat DPD sareng kepala desa. Eta mah tos rengse. Di keputusan bersama DPRD sareng Bupati parantos namung kedah aya revisi. Eta panginten inti masalah anu memang bade kumaha memang persyaratan anu sanesna parantos aya seperti ieu kelengkapan data nya sareng sajabina dokumen. Tapi ieu bentukna kan lampiran. Anu utamina mah panginten persetujuan bersamana gitu. Kebijakan utama antawis DPRD Kabupaten sareng Bupati anu memang teu acan leres kain. Eta panginten Pak ku gambaran ayeuna memang CDOB Taselat teu maju-maju teh intina aya di kabupaten administrasi. Gambaran mah seperti itu. Urang 30 April dikintunkeun ka provinsi langsung panginten harita Juli sumping waleran di Biro Pemerintahan Provinsi Jawa Barat anu teu pernah dilaksanakeun panginten di tingkat kabupaten. Ada salah waktu. Ya, perkawis presidium uninga kaping 17 sasi April kamari Pak. Eta teh tina evaluasi anu memang rada dipaksa gitu. Rada dipaksa saparantos presidium ngabantos anggaran anu 50 juta Bang. Anu 50 juta presidium bade naroskeun perkawis anggaran 50 juta gitu. Nah, di pasihan uninga ternyata salianti hal anu eta teh aya keneh persyaratan dasar anu teu acan terpenuhi. Salajengna salaresna ai presidium mah ti awal oge parantos nyarios ka DPRD, ka Biro Pemerintahan, ka Pasekda. Pasekda waktos awal dilantik janten sekda. Saparantos sumping ka dieu urang audensi ka mantena dicarios. Ka ketua dewan di Kalarasan Kidul oge parantos dicarios. Nah panginten keterbatasanana di masyarakat mangan saukur merenyaho jeung hal seperti itulah henteu tiasa lebet karena persoalan kebijakan ketatanegaraan. Itu nama eta panginten Pak, mangga urang diskusikeun dina hal ieu ningali kondisi sapertos kieu kedah kumaha sareng bade kumaha panginten intina. Paling terlambat kita bertemu lagi di semua elemen warga Tasela salah anggota dewan di kabupaten di provinsi di puskesmas gitu pabarengna urang sauyunan ulah si digorengkeun ulah si diledegkeun keun arek heureuy mah di luar lah gitu sih. Tapi kan gitu apa nya? Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya oge jalmi anu nyebatkeun eta mah kritik wajar dan lain sebagainya.
hal anu biasa tapi memang pernah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nanti sami datang baru oke di tanaku. Ya. Anu aja nembetan abdi. Kapungkur waktu pembentukan Garut Selatan. Kami abdi ka Garut Pemda aya sekretariat pembentukan Kesiluna. Abdi ayeuna tiap pingon ka Tasik aya lereskeun ka Pemda oge. Teu aya tapanginten buktos keseriusan teh dina ieu kanggo Tasik Selatan. Utamikeun pendapat cemburing sekretariat. Didinya tiasa kempel, didinya tiasa urun rembuk, naon kakirangan seperti tadi, koordinasi antawis Pemda, Biro Pemerintahan sareng urang di Presidium, tempatna didinya. Dokumen-dokumen naon anu atos diterbitkeun ku Pemda, Biro Pemerintahan, anu hubunganna sareng Tasela, kantos kedah aya didinya. Teu sapertos ayeuna ti Juli duwi ka ayeuna neme aya. Da pengitan teu aya sekretariat teh. Teu aya humas anu akarepe hubungan antawis Biro Pemerintahan sareng Tasela aya. Saya teh meten sakitu nu tiasa didusikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turun dan bentuk keseriusan pemerintah memang salah satunya gaya anu ngajurus karena soal CDOB. Salaresna waktu zaman Pak Budi Utarma mah aya disebut Pokja, kelompok kerja CDOB. Di dalamnya memang aya presidium. Namun separantos Pajen ayeuna memang teu aya. Parantos oge diemutan. Ngan urang kan seukur bisa ngingetan kitulahnya. Parantos oge diemutan ke pemerintah bahwa kapungkur teh Pokja bahkan SK-na masih berlaku. Tapi panginten anjeunna oge da sekliweuh meureun jeung masyarakat anu teu boga kode etik. Nah gitu. Di antarana meureun kadinya, Pak. Sehingga anu ngaranna sekretariat, tempat anu kaitanana sareng Des CDOB justru dihindari. Ari presidium mah lain hayang deui sekretariat, Pak, hayang kantor itu. Lamun di pasihan mah. Dan memang da panginten teh ditu ge ngemut lamun jeung masyarakat mah leuwih riweuh boro-boro jeung masyarakat jeung anggota dewan ge aya SK-an gitu nya. Riweuh komo meureun jeung masyarakat gitu. Eta panginten. Tapi sebagai bentuk hal anu kedah diuningakeun teras-terasan memang saelah. Gitu. Mangga nu sanes, Pak. Mbak Lamian, Mas Ban. bahkan anjeunna nyalira Pak Sekda, bila perlu saya aja ketua Pokjanya. Sampai gitu. Pak Sekda, Pak Muhammadin, wah langkung saya sih Pak. Ketua TAPD, ketua Pokja. Luar biasa. Ya realisasi dan tidak nama. Karena urusan pemerintah pasti mikiran pribadina. Ayeuna teh di urang kitu. Terus Pak, aya ketua TAPD, ketua Pokja, sekretaris daerah, bahkan aya nama bupati. Dulu saya pernah ngomong Pak, dulu itu kita dapat roti bolu diambil oleh Pak Bupati dan kelompoknya dibawa ke sana. Nah sekarang itu baru mau bikin roti bolu gitu, nyediakan tariguna, gulana. Jadi memang butuh waktu yang panjang, biaya besar karena harus produk undang-undang. Nah tetapi adanya presidium itulah. Dulu saya sempat ngomong, nah ini pun saya nanya aja untuk evaluasi aja Pak rekan-rekan di presidium. Itu kendalanya apa gitu. Karena gini, udah pastilah kalau benturan dengan politikus, maaf Pak sebenarnya dengan adanya dengan pejabat dengan itu pasti kepentingan mereka yang lebih besar. Meskipun dia orang kidul,
Dulu itu depan saya dan di depan Pak D bernama ada satu tokoh wakil dewan dari kita yang berjanji bahkan bersumpah untuk itu, bahkan yang membacakan tidak setujunya untuk ibu kota di sini. Jadi kalau dengan berbicara masalah itu saya tidak begitu percaya Pak. Jadi percayanya kita ini adalah dengan kerja kita, apa sih kendalanya untuk presidium ataupun yang ke depan ini kita sama-sama kontrol. Jangan mempercayakan kepada yang itu tadi bicara dengan Pak Sekda segala macam. Kalau kepentingannya kurang mendukung terhadap kepentingan dia, belum tentu juga lah, belum tentu. Jadi saya hanya mohon aja terima kasih lah sebelumnya karena ada kerja yang dilakukan oleh rekan-rekan presidium, meskipun itu rentangnya panjang. Kalau saya mungkin 4-5 tahun lah sampai ke presidium, seolah-olah udah lepas, saya lega. Dan satu komitmen saya ketika janji saya gagal dan saya keluar dari Kabupaten Tasik itu udah saya lakukan. Di Kecamatan Bantar Kalung itu saya keluar alasannya tidak mau dipimpin Tatang Parulakin, dan itu udah saya lakukan, pindah ke kota. Jadi bisi majar bohong, dan saya sampai koar-koar sampai saat ini. Kalau kepentingan saya siapa yang ngasih apa gitu, mungkin Pak Barna tahu, saya tidak pernah minta apapun ya. Cuman ini kalau mengenai kabupaten saya juga dikasih tahu karena saya juga tidak ikut di grup di mana. Cuman dari rekan-rekan ada yang ngasih tahu ikut, ada lagi ya saya ikut. Karena saya sangat juga ikut mendukung Pak. Apa yang bisa sama-sama rembukan. Cuma kalau menurut saya ini Pak, gini, terakhir saya diskusi dengan Kang Pipin lama sekali, katanya ada studi kelayakan dan yang mungkin tidak mampu itu justru induknya. Jadi bukan kita ketika ada studi kelayakan yang layak ini jadi perkara atau tidak. Nah, dari situ aja udah bisa kita baca. Sebetulnya mentok-mentoknya dalam perjuangan itu dulu ada Sudirman, ada Soekarno. Ada yang memang garis keras, dia gerilya, dia ketika mau ditangkap Sudirman nggak mau, saya ke hutan, saya tentara, saya perang. Karena tidak, maaf, saya dengar mau ada demo itu adalah salah satu maksudnya perangnya di dalam demokrasi kan. Maksudnya ada juga yang memang diplomasi mereka udah silahkan diplomasi. Ada yang memang itu silahkan. Karena setahu saya di dalam itu juga dulu ke orang-orang yang ngerti tentang hukum, ngerti hukum tata negara silahkan kaji. Karena sebetulnya Pak maaf, cacat hukum itu 2 hari sebelum Megawati lengser ada 18 kebijakan ditandatangan sebagai bom batu untuk SBY. 1. Pemekaran Mamasa. 2. Penggantian Panglima TNI yang Ria Mijad saat itu. Semuanya itu sebetulnya termasuk Tasik, Singaparna. Sebetulnya Perda 8 dan 12 belum dicabut, silahkan Pak ya. Itu sebetulnya cacat hukum, tapi saya nggak ngerti tentang hukum, ngerti tentang negara. Dulu saya datang ke orang selatan yang jadi masih ketua LBH di Bandung, namanya Insinyur Ida Rosida Sarjana Hukum. Saya ketika mau PTUN itu beratnya di biaya karena harus 50 orang minimum yang harus. Nah, saya menyerah dan saya serahkan. Tapi saya tahu di Dirjen PUA, bahkan saya udah surat yang itu udah nyampe di Presiden waktu itu, di Sekretaris Negara masih Yusri Reza Mahendra. Sudah nyampe karena pengakuan di sini itu udah jelas-jelas, bahkan dari pajak itu udah membuktikan bahwa perubahan dari pedesaan menjadi perkotaan. Pajak naik 300% itu dulu di daerah Karangtengah. Karena dari pedesaan ke perkotaan bukan naik dari pajak. Kalau pajak itu pasti nggak mungkin 300%. Tapi itu perubahan dari pedesaan ke perkotaan. Nah, sebetulnya dari pusat udah ngakui. Cuman kenapa ini? Ini sebetulnya pengkhianatan ke kita ini yang ketiga kali, Pak. Kalau saya mau jujur. nyampe ke acara di Jawa Barat, di Tasik ke Jawa Barat, di Jawa Barat kak pusat kan iya, ini sesuatu yang menyedihkan. Tetapi barusan masukan-masukan yang saya lihat dari kesepuhan, ada beberapa mungkin perilaku dan cara kita yang harus kita perbaiki, termasuk kepengurusan yang disampaikan sebenarnya. Yang pertama yang harus kita bahas hari ini, terlepas dari itu semua, yang ke belakang biarkan saja lah. Yang terpenting ada waktu, spek waktu yang mungkin hari ini karena memang kemarin itu kalau mau informasi ini berbicara tentang Bekasi muncul kan gitu, Tasik Selatan nggak muncul. Ini yang menyedihkan. Ini diwacana di opini. Nah,
apa yang harus kita lakukan hari ini? Kita mungkin rembukan hari ini, kita kumpul hari ini. Sebenarnya mungkin dengan beberapa orang, dengan cara yang lebih humanis, sebenarnya kan kita tidak terlalu berat. Pak Asep hanya 2 item, kalau boleh, 2 item. Kita anggaplah sekarang kita kerucutkan saja Pak, supaya diskusi kita tidak kesana kemari. Bagaimana kita agar besok, lusa, mudah-mudahan bulan puasa ini, bulan Berkah ini, kita mendatangi Bupati. Sebenarnya solusinya tidak selalu sulit. Bahkan kalau melihat substansi paripurnya sudah, sebenarnya tinggal tanda tangan saja selesai, walaupun itu mungkin ditodong ada kata-kata yang mungkin dari faktor hukum. Tapi kalau ingin selesai lagi silakan saja, tinggal berubah sedikit. Itu mungkin yang harus kita lakukan. Jadi hari ini menurut pandangan saya, kita tidak akan membahas kesana kemari, tapi masukan dari Bapak. Karena ini menyangkut apa yang disampaikan tadi, menyangkut politik, memang resikonya gitu. Simkuring pernah jadi ketua presidium sampai hari ini mungkin, karena memang belum perubahan. Kalau kita juga banyak berkumpul, apa yang disampaikan sekarang betul kan? Tapi di sisi lain, Simkuring karena di luhur deh, paham betul kondisinya. Pengarsa tadi tos nyarios, itu daerah. Pak Jokowi saja sudah 7 tahun hari ini. Covid, keuangan negara, utang, sudah nama duka iraha gitu. Lah mereka ngobrol tadinya secara akhir. Tapi beda-beda dengan itu, tapi perjuangan kita hari ini, Simkuring presidium sampai tidak ngetok palu provinsi, apalagi kabupaten menyampaikan tadi dengan berbagai kesalahan. Anggaran geus aya, jangan gawean tapi itu digawean punten. Tapi lamun orang nyerang di kadinya apa ini punten eureunkeun karena nyerang kitu, eureunkeun kurang gaya kitu Pak Yan. Cik coba ayeuna mari kita rubah mungkin tadi pengarsa, karena kebetulan Pak Tanggalan ayeuna sumping ya meureun dirubah ayeuna. Apa yang harus kita lakukan? Simkuring siap ayeuna aya waktu. Simkuring jadi iraha ieu masalah pemekaran. Tapi lamun ningali perjuangan urang ke 11 tahun itu Simkuring ya. Tadi bisa ngadagakeun politik terus terang saja Simkuring sampai DPR RI hari ini. Mungkin tidak lepas daripada faktor-faktor keapilulan. Tak kemarin gitu, ayeuna mah urang kerucutkeun we ngobrol teh Pak Sep. Ya. Kita ada waktu, tidak perlu membahas yang lain-lain Pak. Biasa ya. Tadi tuh kan dia gak anggar tuh kalau emosi. Tadi teh ayeuna mah urang kerucutkeun Pak Asep. Simkuring panginten aya waktu aya. Full. Mudah-mudahan panginten urang datang. Tadi itu dengan cara humanis lah. Ya. Simkuring supaya ia bisa diparipurnakan. Deui lamar diparipurna. Itu solusi mana Pak Asep? Kira-kira bisa? Ya. Jadi lamun ayeuna kali buka dia tadi selesai. Masalah pembangunan harus kita sikapi lah itu. Tapi yang harus kita bicarakan hari ini, Tasik urang reka manakeun muka presidium kumpul-kumpul barang, ternyata di kabupaten wae surat itu selama 7 bulan 9 bulan. Sampai 10. Lamun urang ayeuna punten pangarsa panginten tadi ngotot deui gaya orang kidul sesaha deui wae paean deui. Cik ayeuna orang rubah lah gayana. Urang kaditu Pak Asep lamun teu boga ongkos keur Simkuring naik ongkos sana. Lamun cek bahasa kasar ngan carana halus lah. Urang diajak makan we. Ayeuna mah urang kitu we lah carana terima. Da lamun tarikan-tari mah ngomong-ngomong ke anak angkara segala rupa. Nu tadi teh ya urus pangarsa pasikeun ke ujung nama Udah lah. lamun cek bahasa ayeuna mah aya istilah dewan, Simkuring ngotot, DPR RI, DPR provinsi, DPR kabupaten. Kadang-kadang ke eksekutif, itu sih ngomong baik mudah malu denge. Kan kita seserian itu kan mah. Nah, jangan sampai walaupun itu wacana, opini itu aya Pak. Terus Pak. Ta ayeuna meureun presidium hanya menyamakan walaupun ayeuna situasi kondisi Simkuring terus terang. Pak. Mentegang ka ayeuna ieu na. Sugan terek ngahijikeun paripurna.
lain pas saling menyalahkan bener. Tah ieu mal hade deui tadi anggota dewan urang saling menyalahkan untuk kiru disalahkeun deui rabuk deui bong deui itu mah teh. Kan gitu. Tah ayeuna mah panginten Pasep urang simpulkeun we ayeuna mah walaupun kan kesimpulan karena walaupun bagaimana ieu kerucutkeun maksud abdi. Geus we ayeuna urang tindakan kumaha carana anu kakurangan tadi supaya digawean. Eta beureungan kadinya we ayeuna mah. Terus teh bangsa. Masalah hal-hal lain yang berhubungan rek dengan politik, kamari kali itu kan eta mah biasa ke masyarakat. Apalagi baru Pak Bupati ayeuna geus jadi lin. Pajen ayeuna tinggal ngobrol simkuring panginten Pasep. Hayu ayeuna aya waktos panginten dengan payu bila perlu pangarsa ulah tarik lah ngobrol. Dilereskeun we atuh sejarah. Lamun cek kasar mah dilukan teu naon. Kan beureun cara-carana lain cara. Punten Kang Iri teu cara baheula ayeuna dirubah. Ya yang kitu wae dalam masyarakat. Mas ayeuna mah ta eta Paidin. Ya dayana kumaha da ayeuna mah buktina hasil. Ya. Ayeuna mah urang rubah konsepna beunang. Bila perlu mah ngagawean teu ngagawean punten. Peda pabana ayeuna jadi DPR RI beres sasir sabeunyeuna Pasep mah nya teh mah kurtahan mah. Meureunan ieu mah lamun ngobrol kadinya na ieu. Kudu kitu mah. Kan memang Pak, kan lamun simkuring kamari di karena simkuring pernah di Komisi 2. Pada tahun 2014 simkuring di Komisi 2 selama 2 tahun. Memang perubahan 32 ke 23 hanya bentuk punten gaya kumaha tuh. Manyangkeun waktu payan kami kan tinggal di simkuring. Mulur waktu, undang-undang dirubah lagi kan begitu. Termasuk hari ini kita katasi. Ta ayeuna mah Pak Asep meureun tadi kur aya 2 poin tadi teh. Nu kurang mah. Ta meureun urang ayeuna tindakan teh menghadap Pak Bupati. Besok barjalmi urang iraha kan itu. Sambil ucapan selamat simkuring acara. Anu kadua berka pajen karek kabumina hayu. Nya kan ulah ngomongna ulah hareuras ayeuna mah urang diturunkeun tersida suruh masukan pangarsa ya teh ada memang harus dibuka ya teh da simkuring lamun emosi mah sarua deui kadene ayeuna mah yang penting mah meureun isuk diberesan aya peluang di provinsi rencana sasaran ka ditu tinggal panginten simkuring kitu we lah ayeuna mah tadi tu ka dieu oge da terlepas. Nah selanjutnya masalah kepengurusan sekretariat. Memang ieu teh Pak lamun ningali waktu mah lupa ku incu urang, lupa ku anak urang, lupa ku incu urang. Lamun ngingetkeun negara seperti ini hari ini. Pemekaran teh. Tapi aya perjuangan ulah itu. Da simkuring kamari waktu di Komisi 2 aya celah berbuat mah pun terbisa. Kenapa bisa? Pamimpin simkuring pernah mendengar kumaha di pusat sebab permainan. Kadang-kadang anu tamari teh anu ti provinsi jujur jelbor aya. Eta teh keputusan fraksi. Pak, fraksi seluruh. Itu lamun ditenang kadinya simkuring kadang-kadang sok mundur Pak, katen. Nah gitu. Tapi simkuringnya tidak ingin memberikan lamun kata ya tidak ada motivasi lah soal tidak memberi harapan salah oke. Seolah-olah sebuah harapan dan itu karena memang secara umum seluruh Indonesia gitu. Apa yang disampaikan Pak Ngersa tadi tangan meureun ayeuna mah kieu we presidium ulah tadi nih tadi kan ya 2 cenah sampai mengalihkan ke presidium supaya secara administrasi kudu bener benernya presidium tuh kudu aya hasilna pasien urang teh tah ayeuna mah geus urang gawean pamimpin isuk geto ayeuna aya waktu tah bulan puasa mudah-mudahan bulan penuh berkah kurang ini kurang melakukan ngobrol supaya ini dirubah kumaha caranya gitu lah aya sim kupring mah supaya masalah kepengurusan mangga eta mah pengurus rek dirubah deui tadi supaya ulah aya katingali kana politik lah rek orang lah tetep kitu mangga eta mah simkuring sepenuhna ka rencana sadaya rupina kitu we assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Karena menguras gitu nya kurang teh
Tapi cek anu lain mah justru lemes teuing, Pak. Urang teh kondisina hari ini kita itu seperti yang teu pernah ngeritik, teu pernah merenya, oh Pak. Sebentar. Nah itu Pak hijinya. Jadi naon perbedaan persepsi. Lamun Pak Barna mah mandang naon kamari mah presidium teh keras, huras gitunya. Naon mengeluarkan pot. Henteu Pak, justru cek anu ngalakukeun mah. Iya. Henteu Pak. Justru malah memberikan tensi Bapak kemudian bentar lah. Henteu Pak. Sebentar. Justru karena ayeuna arek teh Pak. Nah, saya nama kieu ya. Kayak. Maksud simkuring, ieu teh kan gaya jang cara. Simkuring perasaan mah teu ngamak. Lamun tensi Pak Asep neme kadenge ku birokrasi Kota Tasikmalaya mah. Ngamak lain eta. Hah? Tuh, kela ya. Kela tah he. Kela ya. Ya urang analisa ieu. Ya makanya ami putus ya. Nya. Dia kakandahan yang meneme. Kang Asep teh neme teh lain amat. Tapi langkah kuping kudu sanes, ngamak lain. Oh, ngamak tayeun teh ieu ayeuna kieu ya. Tah ayeuna gaya lobi. Kemampuan Pak Asep Saipullah, Pak Pipin, Pak ieu geus di luar biasa kemampuan Pak Asep. Tah ayeuna tentang konsep lakukan ku Pak Asep. Tak ayeuna bari kumaha carana ngobrol. Kan gitu Lin? Melok mabeunang. Kabupati Kasekda tak ayeuna lamun tadi teh mah aya dua versi. Udah kan ya ke. Kieu. Ceritana kieu kelanya. Ceritana kieu. Tentang pertama surat anu sur Bapak ieu nya. Surat bu Bapak ieu. Eta sanes surat nu terakhir. Justru surat yang paling awal. Aya, Kaping 2 Juli 2018 ditunjukkan kepada 5 bupati, Pak. 5 bupati. Didinya teu asup Bogor Barat, Indramayu Barat tidak ada. Bogor Timur, Indramayu Barat teu aya, Pak. Nu aya teh Tasela, Cianjur Selatan, Pak, nya. Terus Bekasi, Pak, Cikampek, Bandung Timur. Ya, artinya di luar itu tidak ada. Atau Jadi yang ada kita. benar Ya. surat yang itu. Jadi intinya apa? Satu, ini niat politiknya geus aya. Iya. Bahwa Tasela itu jadi prioritas. Pak. Terus kita melakukan apa, Pak? Setelah ini kita datangi bupati, wakil bupati, sekda, ketua DPRD. Sebelum ada DPRD yang baru, Pak. Didatangan tah ku presidium teh disampaikan. Ini ada surat duka geus nampi duka henteu. Ternyata sudah betul, Pak. Tapi jadi Dibahas. Nah, apa yang harus dilakukan? Cobi direvisi tina Undang-Undang 32 ka Undang-Undang 23 tentang keputusan dewan satu, keputusan bupati yang harus menyatu. SKP. Itu di demo, Pak. Udah. Ngadugikeun satu itu. Tah, di Juli teh Pak Barna, di Juli pleng sampai kepada Udah. Pasep ge. pileg. Bentar. Akhirnya April 2020 terjadilah revisi keputusan bersama DPRD dan bupati. Bakalnya presidium di mana? Tina surat Kaping 2 Juli, Pak. Sudah dikirim. Sudah jadi, Pak. Keputusannya dari ini sudah jadi keputusan bersama ini DPRD dan sudah dikirimkan ke provinsi. Sudah. Nah, pas ini selesai, Pak. Ini selesai. Kita analisis di presidium, dianalisis. Ini teh tidak sempurna. Ini teh ada kekurangan, harus direvisi. Harus direvisi oleh dewan dengan Pak Bupati.
disampaikan sudah Kak Dewan panggilan 1 hari ini selesai kita datang ke ketua DPRD. Pak, sekalipun persetujuan bersama ini sudah selesai, ini pasti akan kembali ke kabupaten. Karena apa? Karena ini tidak lengkap.